Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatur rabi'atu sareng ari maqalah anu kaopat, wal isruna sareng 20, opat ditambah 20 janten 24. Alhamdulillah kalayan izin Allah subhanahu wa ta'ala, sim abdi masih keneh dipasihan kesempatan pikeun neraskeun belajar maoskeun kitab Nashaihul Ibad anu dikarang atanapi anu disusun kedua ulama besar nu kahiji nyaeta Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Jawi rahimahullahu ta'ala sareng Syekh Shihabuddin Ahmad ibni Hajar Asqalani rahimahullahu ta'ala wa nafa'allahu bihimal muslimina amin ya rabbal alamin. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, parantos ngadawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aslu jami'il khotoya ari asal atanapi ari sumberna sakabeh kasalahan, hubbud dunya nyaeta cinta dunia. Nu kumaha sih ari ngaran hubbud dunya teh? Nah anu usaha wae pikeun memenuhi kebutuhan dirina sareng memenuhi kebutuhan keluargana, atau anu selalu mengejar jabatan dan karir. Belum tentu eta semua termasuk hubud dunia. Naon margina? Sadaya jalmi anu hidup di dunia pasti moal bisa pisah tina harta benda. Margi harta benda teh merupakan kebutuhan pokok bagi manusia. Kumargi kitu nu ngaranna jalmi pasti bakal terus-terusan mencari harta dunia supaya bisa bertahan hidup. Jadi jalmi anu terus-terusan berusaha memenuhi kebutuhan hidupna, belum tentu orang tersebut termasuk orang anu cinta dunia. Nya kitu deui jalma-jalma anu mengejar karir jeung mengejar jabatan, belum tentu termasuk jalma-jalma anu cinta dunia. Margi agama Islam mangrupikeun agama anu sangat mengerti betul kana kebutuhan umatna, sehingga Islam menganjurkan umatna untuk mencari harta benda supaya umat Islam tidak termasuk umat anu miskin. Sebab kemiskinan teh hampir-hampir mendekatkan seseorang kana kekufuran. Sakumaha dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kadal faqru ayyakuna kufran. Saur Kanjeng Nabi, hampir-hampir weh kepakiran teh, kemiskinan teh menjadi sebab seseorang terjerumus ke dalam kekafiran. Ieu hadis teh mangrupikeun motivasi bagi umat Islam supaya ulah kedul usaha, ulah kedul mencari rizki, supaya kehidupan umat Islam tidak terjerumus karena kemiskinan. Margi teu salit gara-gara teu kuat hidup miskin nepi ka wani ngarampok, wani berbuat jinah, jeung nu paling parah aya nu wani nepi ka murtad alias kaluar tina agama Islam gara-gara miskin. Nu matak wayahna umat Islam ulah sampai jadi umat anu kedul usaha, justru malahan kudu jadi umat anu kreatif dalam mencari harta dunia supaya umat Islam terbebas tina kemiskinan. Ulah gengsi mencari harta, ulah gengsi neangan rizki, sanajan geus jadi ustad, geus jadi kiai, tetep kudu berusaha mencari harta untuk memenuhi kebutuhan hidup. Pan kadang-kadang sok aya ari kerjaan disebut ustad mah rajin gawena teh naon we digawean nu penting mah halal. Ketika aya wanu nyebut ustad malah sok jadi kedul usaha,
kedul gawe dagengsi sedengkeun ari ustad teh kebutuhan hidupna teh sok beuki loba panan nu akhirna kebutuhan hidup beuki loba usaha beuki gengsi timbul weh mental ngemis ngan ngarep-ngarep hayang dibere we ku batur teh saeutik menta ka anak murid saeutik menta ka jamaah lila kalilaan mah beak tah kaikhlasan amal teh sabab tiap beramal pasti ngarepkeun kulian ti jamaah atawa ti murid ngan punten ieu mah teu sadayana ustad sapertos kitu masih keneh seueur ustad-ustad kiai-kiai anu terus berusaha memenuhi kebutuhan hidupna bari terus teu eureun dakwah bari ikhlas sehingga hidupna bener-bener untuk dakwah ngaluhurkeun agama Allah bukan dakwah untuk menghidupi keluargana bukan dakwah untuk menghidupkan dirina bukan dakwah untuk memperkaya dirina iyalah nu hebat anu cilaka mah nyaeta lamun seseorang dakwah tapi tujuanana untuk memenuhi kebutuhan hidup dakwah untuk memperkaya diri ieu mah pasti bakal moal beres dakwahna ge ujung-ujung nama pasti kur ngacak-ngacak agama doang naudzubillah min dzalik janten ketika aya jalmi giat usaha mencari harta rajin mencari rizki belum tentu eta jalma teh cinta dunia nya kitu deui aya jalmi anu harta bendana melimpah belum tentu eta jalma teh cinta dunia tapi sabalikna jalmi anu sagala teu boga bisa jadi eta jalmi teh cinta dunia naon margina margi ari urusan cinta mah kan urusan hate teu bisa diukur ku dohir teu bisa diukur ku loba atawa saeutikna harta tapi tergantung hatena eta si jalma coba bae tingali kisah-kisah jalmi kapungkur seperti Qarun Fir'aun sahabat Kangjeng Nabi nu namina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu teras Ibnu Arabi dan lain-lainna eta sadayana jalmi-jalmi anu dipasihan harta kekayaan anu banyak ku Allah Subhanahu wa taala tapi tidak semua anu disebutan tadi termasuk cinta dunia nya kitu deui kabeh dieuna atuh Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrah beliau ge pernah diberikan harta kekayaan anu seueur ku Allah Subhanahu wa taala nepi ka teu saeutik jalma anu suudon ka Tuan Syekh seperti dikisahkeun dina kitab Tafrihul Khatir manqobah anu ka-55 aya hiji pameget anu nguping kahebatan Tuan Syekh Tuan Syekh mah kieu juhudna ilmuna warokna dan lain-lain sebagainya nepi ka ieu lalaki teh sangat mencintai Tuan Syekh sareng teu kuat nahan rindu ka Tuan Syekh akhirna berangkatlah ieu lalaki teh ka Baghdad dengan tujuan hoyong papendak sareng Tuan Syekh begitu ieu lalaki teh dugi ke tempat Tuan Syekh kaget ieu lalaki teh ternyata kekayaan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani lain bantrak-bantrakeun kuda piaraanana oge Tuan Syekh Abdul Qadir tu aya 40 ekor bari jeung kudana oge kuda anu pangmahalna anu panghebatna di zaman harita masyaallah atupan zaman harita mah kuda teh adalah kendaraan anu paling mewah nu matak lamun zaman ayeuna mah ieu Tuan Syekh teh ngabogaan 40 mobil anu pangmewahna lah rek teu kaget kumaha ieu jelema selain ti kudana Tuan Syekh teh kuda pangmahalna ternyata tempat nyancang kudana oge terbuat tina emas jeung perak bahkan pakaian kuda na oge terbuat tina sutra coba itu kurang kumaha kekayaan Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani begitu ieu lalaki anu tadina cinta ka Tuan Syekh teh karena mendengar kehebatan Tuan Syekh mendengar kejuhudan dan ilmu na Tuan Syekh
Akhirna ieu lalaki teh berubah pikiran, nepi ka ieu lalaki teh ngomong dina jero hatena, kaifa yakunul waliyyu taliban lid dunya. Piraku deui si Tuan Syekh Abdul Qadir bisa jadi wali. Kok geuning buktina ieu Tuan Syekh teh resep neangan dunia. Fahadzal ladzi ra'aituhu la yujadu indas salatin. Jeung ari ieu kekayaan Tuan Syekh Abdul Qadir teh teu pernah kaula ningali aya seorang raja anu memiliki kekayaan seperti ieu. Atuh ieu mah lain wali, piraku nu kieu bisa jadi wali sih. Wa hadza yadullu ala hubbid dunya. Atuh nu kieu mah lain wali, tapi jelema nu cinta dunia ieu mah. Goreng sangka teh lalaki ke Tuan Syekh. Nah, kusabab ieu lalaki teh geus ingkar kana kewalian Tuan Syekh, sama sekali teu percaya we kana kewalian Tuan Syekh, teu kusabab ningali kekayaan Tuan Syekh anu begitu melimpah. Ah, ieu mah hubud dunia, ieu mah lain wali nu kieu mah cinta dunia. Akhirna ieu lalaki teh teu jadi mendakan Tuan Syekh. Embung we lebet ka bumina Tuan Syekh teh. Nu akhirna ieu jalma teh nyimpang nyemahna ka imah orang lain, lain ka imah Tuan Syekh. Singkat cerita, ieu lalaki anu ingkar kana kewalian Tuan Syekh teh teu damang parah, sehingga dokter-dokter oge teu aya anu sanggupeun ngubaran ka eta lalaki. Geus dibawa ka Medicare, geus dibawa ke rumah sakit Sekarwangi, teu cager keneh bae, bahkan ka Bunut. Ka ditu ka dieu pokona meueun sanggupeun we dokter. Aduh, cak dokter ieu mah berat ya penyakit ieu geus ieu. Akhirna kusabab sakabeh dokter eueuh nu sanggupeun ngubaran, biasa tapi kayakna ge kan kitu ninganna. Namun dokter geus teu sanggupeun karak lompat ka tukang hikmah. Jadi lolobana jelema teh minta doa ke tukang hikmah mah jurus terakhir. Bari jeung ya rada kepaksa sebenarnya mah. Kur meyakeun panasaran doang. Lolobana mah kitu teh. Nah, tapi beruntunglah ieu lalaki yang menemukan seorang ahli hikmah nu bener-bener jago dina ilmuna. Nah, kemudian ieu ahli hikmah teh ngadoalah minta petunjuk jang piubareun ieu lalaki nu keur gering teh. Begitu beres ieu ahli hikmah teh ngadoa, mau dibacakeun doana mah si diturutan ku si Habib. Jauh itu ditulis dina kitab naga doana. Mun ditulis mah diturutan jadi hafalkeun lumayan we jang modal ngahikmah ieu lah. Kerah rese gawe ieu mah ngahikmah atuh. Begitu beres ngadoa ieu ahli hikmah teh kemudian nyarios ka ieu lalaki nu keur gering teh. Waduh, jang. Ternyata penyakit ujang mah moal aya ubarna kecuali hiji-hijina. Naon tah mama iubareunana pikeun penyakit abdi teh. Ieu mah ubarna eueuh deui kudu ku 40 hate kuda. Ngan kudana ge lain kuda sambarangan. Tapi kudana kudu ngabogaan cirina kieu disebutan tah ku ahli hikmah teh eta ciri-cirina kuda teh. Didengekeun ku eta si lalaki nu gering teh. Begitu beres eta ahli hikmah teh nyebutan ciri-ciri kuda anu bakal jadi piubareun pikeun manehanana. Inget, waduh, ternyata ieu kuda anu disebutan ku ahli hikmah teh eueuh deui nu bogaeun iwalti kuda na Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirra. Aduh, kaula bingung ieu. Kumaha carana menta kuda ka Tuan Syekh? Sedengkeun kaula geus ingkar kana kewalian Tuan Syekh Abdul Qadir. Gara-gara ningali Tuan Syekh ngabogaan 40 kuda anu pangmahalna. Kemudian ieu lalaki anu teu damang teh miwarang orang lain supaya milarian kuda anu ciri-cirina disebutkeun ku ahli hikmah teh. Tapi tiap jalma anu ditanya tentang ciri-cirina eta kuda kabeh ngajawab, atuh kuda seperti kitu mah teu aya deui nu gaduheun iwal ti Tuan Syekh.
Ke coba orang suhunkeun ka Tuan Syekh, insyaallah pasti dipasihkeun ku Tuan Syekh mah. Da anjeunna mah bager, sok pasihan wae ka jalmi anu nyuhunkeun ka anjeunna mah. Tara koret anjeunna mah. Kemudian berangkatlah ieu jalma-jalma teh ka bebina Tuan Syekh dengan tujuan bade nyuhunkeun kuda. Eta kuda Tuan Syekh teh dipentaan ku jalma-jalma sapoe hiji, terus we dipasihkeun ku Tuan Syekh. Nepi ka saepna eta kuda teh dibikeunan ka jalma. Terus ku jalma-jalma diala eta hate kudana teh, jang ngubaran lalaki nu keur teu damang teh. Begitu kuda Tuan Syekh teh anu 40 saep dialaan hatena jang ubad lalaki teh. Ternyata bener Allah Subhanahu wa taala nyageurkeun kana panyakit lalaki teh. Sawaktos ieu lalaki anu gering teh bener-bener cager, teras ieu lalaki teh ngadongkapan Tuan Syekh ka bumina dengan maksud bade nganuhunkeun ka Tuan Syekh anu tos masihan 40 kuda ka eta lalaki. Karak gejol ieu lalaki teh ka bumina Tuan Syekh. Tuan Syekh langsung nyarios kieu ka eta lalaki. Ye pulan, eta kuda anu ku anjeun ditingali teh sengaja ku kaula dibeli jang anjeun. Sebab ketika anjeun kaluar ti imah anjeun rek manggihan kaula, karena anjeun ngarasa cinta ka kaula nepi ka anjeun hayang manggihan ka kaula. Maka kaula nyaho bahwa anjeun teh bakal terkena penyakit anu parah. Jeung eta panyakit anjeun teh moal aya ubarna kecuali kudu ku hate kuda anu ngabogaan ciri-ciri khusus anu disebutkeun ku ahli hikmah teh. Naon eta Tuan Syekh? Maka kaula buru-buru neangan kuda anu ciri-cirina seperti kitu. Jeung setiap kaula manggihan kuda anu ciri-cirina seperti kitu langsung ku kaula dibeli. Jang maneh cenah teh jang maneh. Mun urang mah kitu beureun. Tapi sawaktu anjeun datang ka imah kaula jeung anjeun nempok kana eta kuda, malahan hate anjeun nuduh kaula cinta dunia jeung teu pantes jadi wali. Nepi ka anjeun teh jadi nyemah ka kaula, kalkah nyemah ka imah batur. Masyaallah. Nyahoeun eta Tuan Syekh. Atuh lain ge wali teh nyahoeun meureunna nya. Eta ngadenge kitu lalaki langsung kaget. Waduh. Nyata ieu Tuan Syekh teh bener-bener wali. Nepi ka nyaho kana perkara anu diomongkeun dina hate kaula. Jeung bener deui nyahoeun. Kaula mengkol ka imah batur teu jadi nyemah ka imah Tuan Syekh. Maka tidinya eta lalaki teh langsung tobat, ngucapkeun istighfar sareng ngabenerkeun kana kewalian Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Qaddasallahu sirrahul aziz. Kemudian saur Tuan Syekh teh, tuh ayeuna kuda geus beak ku anjeun dipake ubar. Gratis ku kaula dibikeun teh teu dibayar. Terus itu tuh para ginyang cang kudana anu dijieun tina emas jeung perak, terus bajuna tuh anu dijieun tina sutra, bikeun tuh ka tukang hikmah anu geus ngabejaan anjeun piubareun anjeun teh. Sebab jigana anjeun keur menta syariat ka tukang hikmah teu mere duit teh jigana teh. Nuhun doang jigana anjeun mata. Bohong eta mah tambahan ti kuring. Teh mah ai minta doa mah tara mere duit ieu. Paling hatur nuhun doang geus bagus eta nyebut hatur nuhun oge. Mentak modal tukang syariat mah kudu ikhlas. Lamun jadi tukang syariat, tukang ngadoa, pek henteu ikhlas, wah geus tah. Bakal nyeri hati ka dituna. Singkat cerita dibikeunlah ieu paranti nyangcang kuda anu terbuat tina emas jeung perak berikut baju kuda anu terbuat tina sutra teh ka ahli hikmah. Begitu ieu ahli hikmah teh menerima hadiah ti Tuan Syekh Abdul Qadir, maka ieu ahli hikmah teh langsung taubat jeung asup agama Islam. Ternyata ieu ahli hikmah teh tadi nama agama na lain agama Islam tapi agama Nasrani. Masya Allah. Ialah kehebatan dakwah para aulia Allah. Nu matak sing hade ulah rek goreng sangka ka ahli Allah mah, sebab tiap gerakan sareng ucapan ahli Allah mah lain karena hawa nafsu,
beda jeung urang. Urang mah nyaritakeun hadis, nyaritakeun Al-Qur'an teh kadang-kadang mah sok karena dorongan hawa nafsu. Tapi ari ahli Allah mah jajauheun kudu nyarita jeung berperilaku karena nafsu. Itu lamun wali cerita anak karena nafsu atau tingkah lakuna karena nafsu mah bisa jadi wali begitu. Nah, dina kisah Tuan Syekh Abdul Qadir bieu terdapat pelajaran penting pikeun urang untuk membedakan mana anu cinta dunia sareng mana anu henteu cinta dunia. Jadi nu kumaha atuh ari nu cinta dunia teh? Wahia sareng ari hubbud dunya ma zada anil hajati, nyaeta sesuatu anu melebihi kebutuhan urang. Janten upami didefinisikeun secara detil mah ciri-ciri jalma anu cinta dunia teh minimal aya 5 ciri. Nu kahiji menganggap dunia sebagai tujuan utama, bukan sebagai sarana untuk kebahagiaan akhirat. Naon wae anu ku Allah diberikan ka urang di dunia ieu seharusna dijadikan sebagai perantara atau wasilah untuk mencari kebahagiaan akhirat. Sakumaha tadi dina kisah Tuan Syekh, ketika Tuan Syekh diberikan harta kekayaan anu lebih, maka eta harta teh digunakeun pikeun nulungan jalma anu gering. Sanajan jalma anu gering mah teresepkeun ka Tuan Syekh, bahkan geus goreng sangka ka Tuan Syekh. Terus eta kelebihan harta oge ku Tuan Syekh disodakohkeun deui. Tidak memandang agama, tidak memandang latar belakang lamun geus sodakoh mah. Nu akhirna dengan berkat sodakoh eta, dengan berkat kedermawanan Tuan Syekh Abdul Qadir, orang lain ge tertarik nepi ka asup Islam. Nu matak pantes atuh saur Rasulullah, inna auliya Allahi ta'ala lam yanalu si'ata rahmatillahi wa ridwanihi bi kasratil ibadah walakin naluha bi sakhawatin nafsi wal istihanati bid dunya. Saur Kangjeng Nabi sakumaha dicatet tina kitab Wasiatul Mustafa, saenyanyana ari para wali Allah Ta'ala tidak mendapatkan keluasan kasih sayang Allah, tidak mendapatkan rahmat Allah itu dengan cara memperbanyak ibadah doang, tahajud lagi dulu, lain kitu hungkul. Akan tetapi para aulia Allah, para wali Allah itu mendapatkan keluasan kasih sayang Allah, mendapatkan rahmat Allah dengan kemurahan hati, dengan dermawan, ku ngalobakeun sedekah jeung ngahinakeun perkara dunia, nganggap remeh karena perkara dunia. Eta nu matak urang kedul sedekah teh kapanan kusabab urang can bisa nganggap remeh karena urusan dunia. Berharga we nganggap teh karena dunia teh, nepi ka nyaah rek disedekahkeun teh. Nu matak jelema kedul sedekah mah jauheun jadi wali. Tong boro jadi wali, jauheun. Deket jeung wali ge. Wali ge embungeun, dedeketan jeung jelema koret. Jan dijarahan unggal poe sugan, unggal peuting sugan jarah ka makom wali. Ari urang na patokeng tonggeng jeung akhlak wali, jauh wali ge jeung urang. Atuh komo keur mahirup koret, jarah ka wali embung. Rada tanggal nu kieu mah kana tobatna ieu mah ya. Leung we jan hirup koret keneh ge diresep keneh jarah ka wali mah. Baik wali nu hirup keneh atawa nepi nu tos wafat insyaallah ila kailaan make katepaan. Katepaan ku sifat-sifat mulia para aulia Allah Subhanahu wa ta'ala. Coba ieu kisah teh ulangan hanya seukur dibaca hungkul manakibna tiap malam Jumat, tiap malam Selasa. Tapi kudu berusaha oge urang nurutan akhlak-akhlakna Tuan Syekh anu sakitu mulyana. Mun urang diberikan harta lebih ku Allah, persiapkeun sebagianana jangan ngabantu orang lain anu ngabutuhkeun. Sanu nyaho aya tetangga gering terus teu bagonjang berobat. Harta teh ulangan dipersiapkan jang jalan-jalan hungkul, ulangan dipersiapkan ngan dipake keur kepentingan pribadi jeung keluarga hungkul. Tapi sing inget
setiap harta anu dipasihkeun ka urang rek saeutik rek loba maka didinya aya hak batur anu kudu disedekahkeun. Sakumaha firman Allah dina surat Al-Baqarah ayat ka-3, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nya kitu deui ketika urang diberi jabatan lurah misalna, gunakeun eta jabatan teh untuk mencari keridhaan Allah, pake untuk memperjuangkan nasib rakyat. Lain sabalikna jabatan teh dipake jang meras sareng menindas rakyat. Gunakeun jabatan eta teh untuk mencerdaskan bangsa. Lain sabalikna jabatan teh dijieun sarana untuk membodohi rakyat. Cilaka nu kieu mah hubud dunya berarti eta. Naon sebabna? Sebab jabatanna hanya sekedar dipakai untuk mencari kesenangan dunia hungkul, hanya sekedar dipakai untuk memperkaya diri dan untuk kepentingan pribadi jeung golonganna hungkul. Etalah ciri pejabat anu cinta dunia. Nomor keduana, menghalalkan segala cara untuk mengumpulkan harta benda. Italah anu cinta dunia. Ngumpulkeun harta kekayaan teh geus teu paduli halal haramna, geus teu dipikiran deui halal haramna. Nu penting aing boga duit loba, aing bisa hirup senang. Iyalah ciri cinta dunia. Nu matak pantes saur Sayyidina Ibnu Abbas rahimahullahu ta'ala, lamma duribad dinaru wa dirhamu akhadahu iblisu fawada'ahu ala ainihi. Sewaktu dinar dan dirham, rupiah, dolar dan duit-duit anu lainna dicetak, kemudian eta si iblis teh sibuk nyokotan kana eta dinar jeung duit-duit anu lainna teh. Terus eta duit teh diteundeun ku si iblis dina matana. Wa qala bari ngomong eta si iblis teh, anta samratu qalbi, wahai duit, wahai dolar, wahai rupiah, engkaulah buah hatiku. Wa qurratu aini, dan engkaulah wahai duit penyejuk mataku, kesenangan mataku. Nah jadi ternyata duit teh sanggeus dicetak dari jampian heula ku si iblis. Nah matak lamun aya jelema hejo nempo duit, nafsu nempo duit, katurunan iblis berarti. Matak ulah salah. Kade iblis geus menanamkan benih-benih eta sejak awal. Kemudian cek iblis, bika utgi wa bika ukfiru wa bika udkhilun nasan nar. Denganmu wahai duit, aku akan membuat manusia melampaui batas bahkan sampai kufur. Dan denganmu wahai duit, kaulah bakal ngagiringkeun jelema-jelema asup ka jero neraka. Raditu min ibni Adam bihubbid dunya an ta'budani. Kemudian cek eta iblis, kaula ridho, kaula rela lamun manusia menyembah kaula dengan cara mencintai dunia. Jadi lamun orang mencintai dunia teh sarua jeung keur nyembah iblis eta. Tapi lamun orang mencari harta dunia, mencari duit untuk memenuhi kebutuhan hidup, dan selalu menghindari cara-cara anu diharamkeun ku agama, terus ketika orang tos berhasil mendapatkan duit, kemudian eta duitnya dipake dina perkara anu dipikari ridho ku Allah, eta mah teu kaasup hubud dunya. Sebab itu mah hak urang untuk mencari bekal hidup di dunia dengan cara yang sesuai anu ditentukeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sakumaha saur Ibnu Uyainah radhiyallahu anhu, laisa min hubbid dunya talabaka ma la budda minhu. Teu kaasup cinta dunia lamun anjeun mencari sesuatu anu sakuduna ku anjeun dimiliki. Ciri jalma anu cinta dunia nomor katil kufur nikmat, teu daek mensyukuri nikmat anu tos diberikan ku Allah ka urang, ngan ngeluh we ngeluh. Eueuh we rasa syukur teh ka Allah teh. Bahkan mah teu saeutik jalma anu menganggap remeh kana pemberian ti Allah teh. Padahal rezeki saeutik atawa loba eta teh bukti ka nyaha Allah ka urang.
tinggal orang nabai pinter-pinter menggunakan rizki anu tos diberikan ku Allah ka urang, bari terus disyukuri. Sebab orang mau bisa mendatangkan rizki sanajan sagede sayap nyamuk oge lamun teu ku Allah dipasihan. Masya Allah. Nomor kaopatna ciri jalma anu cinta dunia teh serakah, rakus ketika neangan dunia teh. Jeung sama sekali tidak ada kepuasan dengan apapun anu tos dimiliki kumanehanana. Selalu hayang lebih we dina urusan dunia, bahkan bagian milik batur ge hayang direbut kumanehna. Maka timbul we sifat hasud, teresep nempo batur menang rizki teh hasud teh. Teu kaop nempo batur beunghar saeutik manyun. Teu kaop nempo batur mobilna ganti nu anyar, ijitna teh malah menjadi jandi. Nah, eta teh sifat hasud anu timbul tina hate-hatena jalma anu mencintai dunia. Nomor kalimana ciri hatena jalma anu mencintai dunia bakal timbul sifat kikir, koret, pelit. Sebab jalma anu cinta dunia mah sama sekali embung berkurang hartana teh, embung we, nyaah we, tong borok jang sodakoh, malahan jang jakat oge berat, tong waka jakat anu loba eta jakat fitrah bae, anu tiurut terus setengah, sapira tiurut terus setengah, tapi bagi jalma anu cinta dunia mah berat ngaluarkeun sakitu ge. Komo deui lamun dipenta ngaluarkeun zakat harta anu jumlahna bisa jadi ratusan ribu atau miliar atau jutaan. Jadi lamun urang boga sifat koret berarti itu ciri bahwa urang teh mencintai dunia. Ketika urang geus mencintai dunia, maka bakal timbul dosa-dosa anu lainna. Sakumaha Kangjeng Nabi tadi, aslu jami'il khotoya hubbud dunia. Pokok atau sumber semua dosa teh adalah kusabab mencintai dunia. Wa aslu jami'il fitani, sareng ari sumber timbulna fitnah, man'ul usyri waz zakati, eta embung ngaluarkeun 10% tina zakat pertanian, waz zakati jeung embung ngaluarkeun zakat anu lainna seperti zakat harta dan lain-lain. Naon sih ari makna fitnah teh? Makna fitnah teh bisa jadi cobaan, bisa jadi kekacauan, bisa jadi kegelisahan, atau bisa oge bermakna keributan. Maka lamun ketika orang mendapatkan harta, terus gara-gara orang mendapatkan harta teh pikiran orang jadi resah, jadi gelisah, tepuguh-puguh. Atau ketika orang mendapatkan harta teh kok mendadak jadi ribut bae di keluarga, atau mendapatkan cobaan hidup anu sangat berat misalkan, maka bisa jadi orang teh tara ngaluarkeun zakat, baik zakat sunnah berupa sodakoh atau komo deui zakat wajib mah. Nah, jadi mentakan lamun kira-kira orang itu harta teh loba, duit mah loba, tapi kunaon hirup persah wae nya, tapi kunaon rumah tangga kacau wae nya, jeung tatangga teu daek akur, jeung pamajikan teu daek akur, bisa jadi kurang sodakoh atau bisa jadi kurang tara zakat. Mana dalilna? Kan ieu wa aslu jami'il fitani man'ul usyri waz zakati. Sumber munculna fitnah adalah embung ngaluarkeun 10% jeung embung ngaluarkeun zakat. Wa hadza sareng ari ieu kalimat man'ul usri waz zakati min atfil ami alal khasi, eta teh merupakan atop am kana atop khusus. Maktubna anu bersifat umum dan maktub alaihna bersifat khusus, atawa menghubungkan sesuatu anu umum kana perkara anu khusus. Kumaha maksudna cenah itu teu ngarti? Atuh rek ngarti ti mana? Ngadi jurumiah gen teu. Maji cenah Kang jurumiah mah. Kan poho wae, oh atuh poho wae mah sarua jeung urang.
li'annal usra khasun bizzuru'i wassimari. Margi saur Syekh Nawawi ari lafad usra 10% eta teh khusus untuk zakat berupa tanaman sareng buah-buahan. Waz zakata sedangkan ari lafad zakat atau makna zakat syamilatun lidzalika eta maknana umum termasuk meliputi makna asyru atau usra. Wali zakatin naqdi wal an'ami wali zakatil badan jeung termasuk oge zakat emas, zakat perak, zakat binatang ternak jeung zakat badan, zakat fitrah teh. Wallahu a'lamu bishawab.